Ah, lumayan menang barang-barang piogenan ah. Sugan deh atuh payu dijual deui eh. Sakieu mah rada mulus barang teh lah. Lumayan menang barang mahal kieu kieu ogenan jual lah. Payu teu payu ieu mah rek dijual sakitu. Wah lah. Geus. Sugan we atuh aya milik euy, aya jodona ieu motor teh lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana, Cum? Cager eh dah. Sulit aing. Butuh motor euy. Oh, sok atuh ieu kebeneran urang anya rek ka yang tadi ngaduitan tadi ieu. Oh, heeh. Heeh. Arek kaluarkeun ya? Arek, aya nu Ya lain maksud teh lain kaluarkeun ti imah ka luar. Arek maksud kaluarkeun teh jual beli gitu. Heuh, arek dijual. Gitu, arek dijual ieu teh motor teh urang teh. Gitu. Hayang sabaraha? Urang mah payu wae syukur henteu kajeun nya urang mah. Ieu mah harga mati urang mah. Hayang setengah juta lah. Kok be? Heeh. Setengah juta mah. Benang di starter? Oh tuh harianun. Hayang Beunang. Satulah kurang 1,5 juta mah euy. Hah? 1,5 juta sugan. 1,5 juta. Wah, masih jauh mung urang bayang sejuta, yang setengah juta. Setengah juta mah kop urang mah. Ieu mah harga mati urang mah. Wani syukur teu kajeun. Itu barangna moal dijual ieu. Moal dibikeun 1,5 juta? Moal. Hah? Moal urang hayang setengah juta bae. 2,5 juta moal. Moal barangna ge ieu mah. Masih kana. Bener aing cek aing teh ieu sakitu geus kolot, pegat uratna kitu jangan. Jangan pada gede kan 2 juta. Bener iya arek ya di duit tanda urang mah wae duit mah ieu na. Moal 2,5 juta urang mah hayang setengah juta. Setengah juta masih bae. Itu urang payu syukur teh kan pakean ieu mah. Ieu urang kudu nu sabaraha kudu nu beneran nu ngaduitanana. Nya wani syukur teh kaje setengah juta saya karek mah. Ah di dinya mah jadi teu hideng nya. Kan? Jadi teu hideng. Wah, sebut teu hideng mah nya ge balantik motor. Geus atuh diduitan heula lang. Urang ieu meulina ieu teh 1.750.000 ieu. Ayeuna dikeluarkeun sabaraha? Setengah juta urang. Geus, atuh boga bati. Ku urang diduitan. Boga bati saeutik wajar. Ku urang diduitan ke burit ka di deui tes magrib. Tong bohong ieu mah kabaturkeun. Motor ieu ngan moal dibawa ku urang. Duit duit ka dieu motor dibawa ku urang. Sakitu. Ngan urang mah tadi mah rek karunya ka di dinya kitu rek nulungan 2,5 juta mah wani. Ari hayang sakitu wae mah siap urang duitan. Bawaan pisan, Cum. Hayang setengah juta bae urang mah. Ah, bener. Meulina ge 17.5 ieu lah. Udah kakolotana. Ih, boga bati saeutik geunah.